Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah, ayat 50 surah Al-Baqarah ya dikawitan ku kalimat anu sami jeung aya setacana wa iz jeung emut nalika hartosna ieu mangrupakeun tadzkirah ti Allah Subhanahu wa taala sangkan Bani Israil emut kana peristiwa. Sareng lamun nu kedah diemutan ieu peristiwana berarti lain biasa, malah nu ieu mah peristiwana teh luar biasa sabab di luar kebiasaan. Wa idh faraqna bikumul bahra jeung emut nalika ku kami dipaparin nikmat nyaeta dibeulahna lautan keur aranjeun. Fa anjaynakum maka ku kami disalametkeun aranjeun. Wa aghraqna ala fir'auna jeung ku kami ditolopkeun eta keluarga jeung pengikut Fir'aun teh. Wa antum tanzurun jeung anjeun dina kaayaan ningali maranehanna ti kalolot. Waktu iman rahimakumullah, ieu peristiwa nalika pengejaran Fir'aun ka Bani Israil sareng Nabi Musa. Nalika atos keheul Bani Israil teh nya ku Bani Israil Fir'aun geus ngarasa keheul, geus ngarasa dilawan jeung Bani Israil sarua ngarasa tos tertindas, maka maranehna minta tulung supaya disalametkeun ka Nabi Musa tina penindasan Fir'aun. Nah kemudian Nabi Musa atas perintah dari Allah Subhanahu wa taala membawa mereka keluar dari Mesir. Dan kemudian Fir'aun itu mengatakan jangan kalian mengejar Bani Israil disebut kaum Kipti kecuali setelah ayam berkokok. Tete dikersakeun ku Allah eueuh hayam anu berkokok. Jadi nungguan berkokok ini lain siga cerita sangkuriang benernya sangkuriang gitu. Nah tapi ku Allah Subhanahu wa taala dikesakeun teu aya hayam anu berkokok dina nalika eta pagi dugikeun ka Bani Israil tiasa angkat ti payun. Tapi margi anu udagna loba ya sabaraha kaum dugikeun ka jutaan dugikeun ka ratusan, tapi urang teu aya kepentingan jumlah nu sabenerna sabaraha. Nu pasti mah karena mereka itu lengkap memakai kendaraan bersenjata jeung jarajag dalebana tentara gitu. Mudag ieu jalma biasa ka udag dugikeun ka nalika atos mengarah ka Laut Merah eta teh disebutkeun ka di payun Nabi Harun jeung jeung pengikut Nabi Musa Yusa bin Nun. Kemudian juga Nabi Musa itu di tengah-tengah bersama keluarga Fir'aun yang beriman. Nah kemudian setelah menghadap ke laut di tukang Fir'aun jeung tentarana tidak ada lagi jalan keluar. Maka mereka bertanya, wahai Musa, apakah Tuhan memerintahkan ke sini? Betul, Tuhan yang memerintahkan ke sini. Maka setelah itu kalau begitu apa yang diperintahkan oleh Tuhanmu? Karena ningali dihareupeun laut di jalan. Maka Tuhanku kemudian memerintahkan padrib bi asokal bahro, maka pukullah oleh kamu Musa bahro lautan tersebut. Ini di dalam keterangan yang lain bahwa ternyata laut sudah diberitahu sebelumnya oleh Allah akan dipukul oleh tongkat Nabi Musa dan diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya terbelah. Dan ternyata laut itu bergetar semalaman karena belum tahu dia dipukul oleh Nabi Musa di sebelah mananya. Dan ternyata dalam ayat tersebut fanfalaqal bahr, kemudian kami oleh Allah Subhanahu wa taala laut tersebut dibelah. Nah, ini ada di dalam surah Asy-Syu'ara ayat ke-60 sampai 68. Fattaba'uhum musrikin, maka ikutilah oleh kalian Fir'aun dan para tentaranya itu dapat menyusul mereka. Falamma tara jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrikun. Nah, ketika dua
golongan itu sudah bertemu, maka ashabu Musa yang bernama Yusha bin Nun tersebut senang berkata, sungguhnya kita akan tersusul. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Tidak, kita sekalipun tidak akan tersusul karena Tuhanku akan memberi petunjuk. Nah, jadi lamun ieu geus diparentahkeun ku Allah, geus we tuturkeun gitu. Urang teh kudu beriman teh kana ieu kana qadarna Allah Subhanahu wa taala, kana perintah Allah Subhanahu wa taala pasti aya jalanna. Jika Nabi Ibrahim diparentah keur nyimpen Siti Hajar jeung Nabi Ismail nu orok beureum keneh disimpan di Mekah, di Bakah, tempat nu teu aya kehidupan sama sekali. Tapi kusabab ieu perintah Allah, ternyata sekarang tuh sumber dari tempat yang sangat berkah itu ternyata di sana. Nah, kemudian fa'auhayna ila Musa anidrib bi'asaqal bahra, maka kami memerintahkan kepada Musa untuk memukulkan dengan tongkatnya al-bahra, lautan tersebut, panfalaqo, kemudian laut itu terbelah, pakana kullu firqin kataudil azim, maka setelah setiap bagian yang terbelah itu seperti gunung yang sangat besar. Jadi lain surut siga lamun aya tsunami set itu sanes gitu, tapi justru luhur gunung seperti ada sekat, ada tembok yang membelah sehingga air tersebut tidak jatuh. Wa azlafna thumma akharin, kemudian kami dekatkan golongan yang lain, pasukan Fir'aun. Wa anzayna Musa wa man ma'ahu ajmain, dan kami selamatkan Nabi Musa beserta kaumnya seluruhnya. Summa aghraqnal akharin, kemudian kami tenggelamkan yang lainnya, yaitu Fir'aun dan bala tentaranya. Inna fi dzalika laayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minin, sungguhnya pada hal itu adalah terjadi tanda-tanda kekuasaan kami, dan kenapa kebanyakan di antara mereka tidak beriman. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, dan sesungguhnya Tuhan itu adalah maha gagah dan maha penyayang. Ikhwatu iman rahimakumullah, di dalam ayat yang lain kemudian Allah mengatakan bahwa ternyata pemisahan atau pembelahan laut tersebut itu dibantu oleh angin, Ini dalam surat Thaha ayat 77, fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan, maka pukullah oleh kamu itu sehingga terbuka jalan di dalam laut tersebut dalam keadaan kering, sehingga keringna permukaan daratan. Jadi mau mungkin lamun misalnya ukur beula caina kan urutna teh baseuh. Lamun baseuh sahe-sahena leumpang dina laut itu sakumaha urang leumpang dina pantai. Tapi ieu mah yabasan, garing. Nah, la takhafu darakan wala tasya, kamu jangan takut tersusul oleh mereka dan jangan merasa takut pada mereka. Nah, ikhwati rahimakumullah, sampai di tahun 2010 ada penelitian ternyata bagaimana itu memahami secara ilmiah terjadinya terbelahnya laut Nabi Musa. Ternyata ikhwati rahimakumullah, ku penelitian ilmiah kahartisna bahwa angin dengan kecepatan 100 km per jam kemudian juga berjalan menembus selama 12 jam itu bisa mengakibatkan terbelahnya laut sampai kepada 4 jam lamanya. Sejauh apa? Sejauh sampai 12 km belah nate gitu. Tapi tetap ternyata kedalamannya itu hanya sekitar 2 sampai 4 meter belah nate gitu. Ya misalnya cai tarik angin set, gitu teh bener, tapi kedalamannya 2 sampai 4 meter. Berarti lamun ku teori ieu anginna leuwih rongkah. Tapi dia lamun kahartikeun ku urang sadayana, lamun angin di dinya nahan cai atau meureun anu lalumpang teh tebaku angin. Nah, berarti makumullah, maka ini adalah perkara yang qadar Allah Subhanahu wa taala yang wajib diimani. Sedangkan bagaimana peristiwa terjadinya, maka itu adalah sunnatullah yang belum tentu kita pahami. Dan sunnatullah itu tidak satu jalan. Maka urang mah
diparentah ku Allah teh geus iman kana takdir. Tong dugikeun ka kudu kaharti kumaha sunatullahna ieu kumaha bisa kajadian takdir teh. Menang teu mikiran menang, kan lamun teu kapikiran entong jadi iman kana takdir teh manya. Nah, iwatu iman rahimakumullah, hiji ini dapat dibuktikan pembelahan laut tersebut karena bukti arkeologisnya jelas aya di mana mumina Fir'aun ternyata benar selamat. Dan ketika diangkat itu, nah ternyata ada akibat, ada sisa dari tenggelam air lautnya. Meureun teh aya uyahannya. Duka-duka aya uyan, duka aya sambal. Pokoknya aya unsur-unsur laut tenggelam menandakan, dan itu ternyata diselamatkan sampai sekarang ada wujudnya. Yang kedua, ibad imar rahimakumullah, secara bukti nakli tadi di Asy-Syu'ara ayat 60. Nah, juga di dalam kitab Keluaran, di kitab Injil juga disebutkan. Bahkan ketika Nabi Muhammad SAW hijrah ke Madinah, ketika 10 Asyura, orang-orang Yahudi itu sedang saum. Ketika ditanyakan, saum apa ini? Ini saum ketika Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Musa dan Bani Israel. Maka kata Nabi, nahnu ahaqqu bi Musa, kita yang lebih berhak dan dekat mengimani Nabi Musa. Kemudian Nabi pun saum pada waktu tersebut. Saum 10 Asyura. Dan ditambahkan untuk pembeda, jika datang tahun depan kita saum di tanggal 9-nya juga. Nah, iwat imar rahimakumullah, secara akal, ini masuk akal tuh bisa gitu. Akal saha gitu. Kan tadi oge anu meneliti kemudian ternyata bisa kene karti walaupun tidak persis. Tapi da ku akal anu baheula ge kaharti. Naon kahartina? Da anu nakol laut teh memang Nabi Musa ku tongkatna. Tapi nu malah laut mama Allah. Entar kenyang kamu peemutan abi isukanana Nabi Musa ka laut deui berenang nyobaan deui takolkeun beulah moal. Henteu mujijal sakali we. Mau mungkin berkali-kali sebab nu berkali-kali masih sihir. Jeung deui itu teh diketahui oleh siapa? Oleh orang-orang yang tahu tentang ilmu tersebut. Sehingga ketika Fir'aun ngalemparkeun ieu miwarang ka ahli sihirna ngalemparkeun tali. Terus we jadi di orang itu katingalina berarti lain orang tali we angker ngan dikatingalikeunana teh siga. Nah, kenapa? Karena mata itu yang paling gampang tertipu. Karena keterbatasan mata itu gampang tertipu. Sehingga fata morgana di jalan kerpanas sehingga aya cai kan. Padahal dicabak pas panas di padang pasir aya oase pada deketan mata itu paling mudah tertipu daya. Nah, maka watimar makumul ketika Nabi Musa melemparkan tongkat jadi orang. Sahan apaleun ahli sihir ya musnah anggar tali tapi jadi orang benar. Maka mereka itu tidak ada alasan lain. Kemudian mereka fakhrul sajidin, mereka menundukkan kemudian beriman pada Nabi Musa. Nah, ikhwatimar rahimakumullah, kisah ini kemudian Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan fa'anzaina. Dan di antaranya yang bisa kita ambil pelajaran itu ini disebutkan jam'an dua golongan besar gitu, Nabi Musa dan Fir'aun. Dan itu sumber keselamatan itu salah satunya adalah mengikuti orang yang benar. Jadi anu mengikuti Nabi Musa selamat, anu mengikuti Fir'aun celaka. Dan itu sudah sunnatullah bahwa di dunia ini akan selalu ada dua golongan yang mengajak pada kebaikan dan mengajak kepada kejelekan. Nah, urang rek milih nu mana? Ta eta manana urang. Lain orang ada orang mah takdirna bedegong. Nah, salah, tapi kita itu sudah diberikan oleh Allah dua jalan dan juga dua pilihan. Maka kita yang memilih rek ngilu ka mana. Nah, itu yang Allah Subhanahu wa taala akan nanti hisab.
Di akhir ayat wa rahimakumullah wa antum tanzurun. Ini kitabnya pada Bani Israil yang mengalami ketika bersama Nabi Musa. Walaupun juga bisa jadi pelajaran bagi Bani Israil sampai kapanpun bahwa Allah telah menyelamatkan mereka melalui Nabi Musa alaihi salam. Tapi ikhwati rahimakumullah ternyata geus ditulungan ge Nabi Musa ge nyeri hati ya qaumi lima tudunani. Nah makanya nyerikeun ka kami kan kami nu geus nulungan anjeun geus nyalametkeun anjeun. Ya anu disebutkeun naonnya air susu dibalas air tobat gitu nya ti Bani Israil. Insyaallah kita lanjutkeun qul qouli hada wa sallallahu wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.